Bener kencai para buat. Cetak. Sian air nggak bedol karena tak cair ya bang setiap sakia deh. Waduh, campur ya, res ya pak. Ayo teh, benar cair. Kemana si Boma? Jelas gerak kan sekilas di oman. Kita ngacak ieu na teu. Kalau pisan. Naon maji, tapi tete pada ngaluskeun cai beli air nu ngabedokeun. Apaan kita ngadata teh anak semua mana teh bawa mana poho deui. Apaan atas ari mah haji kok abi teh dicatetkeun 3 RW. Tuh bukuna oge di luaran pupet. Ayo di mana cokot ku maneh? Kudu neuleuna mah meureun apa? Sok cokot ku maneh di mana neuleuna? Kudu hafal mah meureun yo langsung pamit. Iya, Bu Haji. Oh, Ibu abi kan simpen di luhur pupet. Hawa kita boman. Lihatnya. Ieu teh Reni. Oke. Mbak, minyak. Bijak. Nah, si bijak teh dituliskeun. Mbak yang teh si bijak melewat we, kanu lain we. Atuh mah Haji teu sawios pirang hiji nyelam maja. Ah, geus panuju merek si eta mah. Sanes teh Bu Haji, maja teh nyarana karumuseuh. Keur bae gara-gara saeun. Haji hapunten satu acana abdi pawantun terus sama Haji. Nya aya naon mah Haji, ku abdi disidik-sidik di pertama abdi ye. Nah ka mah ieu teh asa sensi gitu. Aya naon? Heeh, Oma. Carita bageula urang urang ayeuna mah. Sanes cik kumaha Haji eta anu ceritana abdi diheong terang gitu. Ah, lamun edek diobrolkeun mah. Era ngomongkeun anak oge. Wios mah Haji atuh da diwartos-wartos tah. Duaan da wadangun atuh caritakeun we wios. Bageula teh di dieu teh bobogohan jeung lalaki kasep teh. Santri. Nyan bageula teh ku polo teh ku emak teh ulah kawin jeung santri. Edek di paraban naon cenah. Ari di santri make teh di paraban kuladang kulhu. Itu ambek tojol si Kija aya ulin ka aya ulin ka imah si emak teh dikawinkeun we ka si Kija pada urang teh Bogor teh jeung eta teh Gitu. hayang apa mah kantenan atuh Haji. da aya fotona mah masih kaneh diteundeun utuh tapi kan ka ayeuna oge. Ayah gitu mah Haji, geus ibu-ibu oge ya Allah. Siga si Anin jeung si Aldebaran we ieu mah disebut ke si Nino. Tuh, tinggal jiga andilo pisan. Aduh, irungna tepikeun ka mancung kitu halisna cepat jiga hileudak kono heuh. Palingan mah Haji kade geuri atuh si emak. Wajah siga Aldi Bragi. Ieu mah kasep mah. Coba lamun dirangkeun jeung si Kija. Ibarat raja jeung babuna. Tapi lamun jeung urang jiga raja dan ratu. Mantap banget. Kayak mah Haji. Hanya asetan mirip dengan si Faisal. Si Faisal mah di sini kita sih kayak RT dah ya mah tuh ke tanah dia ke tanah pojok itu nah
Faisal mah dikasih kijang tiga telanti tuh temen tapi itu rencong gini Nyata semuanya enak ada terus betos. Ide kumaha itu bani pas anu si emak teh. geus bae bere we biasa anu kebanjiran teh aya sakarung geuningan anu pakeung pake tawe bere we bae kasih kijang Aku sami kan. mungkin bae kan ada kopi dengan teu sabere we Siapa tuh bagian itu ambil ke siap. Tampang nabi teh pilih caing saya mau ngocorkeun ah parput. beran antaranya kayak ke supermarket. Siap Mah Haji 86 laksanakan. Ayo tuh Mah Haji ah. Anu neula. Ya. Mumpung Maji kan ngobrol jam banget bisa ketemu di Isa. Mah Haji. Ada enggak Mama Haji? Iya non, Mama. Itu Nadine ka mana itu? Oh, nanti ini ke mana? Ini rusuhan gitu. Ini ke mana? Iya, Amang, saya Pak. Nah, atuh menikah katanya pan gitu. Kade nepungan si Faisal. Mau Maji, kesan siapa? Sumpah. Oh, jika tuh, Oma tong lila teuing ari ulin teh kudu nyaho waktu nanaon teh. Ya, Maji 86. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Mah Haji. Oma, iya. Beda kanu pirasati sok susulan si Nadine. Tinggali di kamana ieu na reosna. Bisi nepungan si Faisal. Kan bae tong kamu menakeun cai. Tuturkeun si Nadine ayeuna mah. Siap atuh Mah Haji ah. Sok, Oma. Ieu hate tepuguh rasa dabongan kapalangnya kamananya Neng Nadine teu ngarti teh kanu kerekangan teh. Aisyah. Hai. Namanya apa? Tadi teh jemput di Maji. Tah geuning ieu sudah beb teh mun cek paribasa teh mah pucuk dicinta ulang peunah huntu. Lain, corona teh pucuk dicinta, ulang pun tiba. Itu Aisyah. Aisyah mah, nih ketemuan teh basah di sawah. Ayeuna deui dihandapeun tangkal caringin. Tuh nih kali-kali mah dia gitu ajakan jajan, dia mau nu ngalewat. Kan ngahaja meh teh hamur duit. Ah, eta mah pedih we Aisyahna. Nih pengorbanan pisan ka abdi teh. Ku bogo, ku cinta mati. Nyalah engke mama kagria kagok Kemana tuh? ke pasar Sabtu. Nih. Sal. Aku bilang mau ketemuan mah. Kayak cukup kudu ginding. Tinggal abi tuh, ini mah bisa matching, asa gulis. Aisyah mah mending make baju teh ieu wae. Truk merekna oge Triskon tuh. Ah, anger we 3 second ge dari belel. Iya, budak tehnya geus kabau bodoh we ieu ka kolot teh. Nah, aya di dieu. Ongko tadi bade ka Neng Eva. Ayo. Ke Maji. Duh, kumaha nya bingung aduh. Kan amang teh di piwarang Mah Haji, piwarang ingin tidak Neng Neta. Bisi papenakan sareng Rama Ijah. Tuh, Mang Bo Mama nih kos pengalaman ngora wae. Pernah mah ada hubungan kos gitu. Nyata Neng. Amang mah teu ngalaman bobogohan. Nyata da baheula maningan. Langsung dijodohkeun. Tepungna tepukeun kawinkeun we kitu. Enggeus jempelah Mang Bomang ke dibere daun kawung kan itu. Ya tuh sok we lah. Lieur. Amang udah menerapkeun cai we eta nama. Oh, Mang Bo mah.
baikkan mere daun kopi. Aya wae aing magogoda teh teh heula si boy aya namang boma kumaha teh. Leli, siapa dia? Mere bubur pare marus, ditutu dina parahu, dicicirna dalem goni. Bisikan heula ah, bisi kamu datang si Faisal gitu maringes. Asak sangu si Faisal datang kali. Biasa asa cikeneh ngadeso tapi geus dekok deui ku beurit gitu atau kumaha nya ieu teh atawa kuring nu geus pikun limperan tapi da kurarasaan emang nya sakarek mangkukna ngadeso kecil geus dekok deui. Bener dang si boy teh loba kaos. Heeh, tah. Bener. Ayo atuh urang kayu mana sugan aya si boy na. Ayo ah. Boy. Aya naon bisa dadang? Ya perlu boy kan dinya. Perlu naon? Dari pula dia. Berarti dalam rendah. Sok perlu naon? Ieu teh si Sardang cenah bener dinya teh loba kaos. Dagang kaos. Boy. Kaos tete boy. Tah ieu. Lain nembrak tersekan orang mah mau ape? Kene teh kaos nacikan hayang ningali. Coba. Nah, kumaha dari nya? Orang tua teh lah. Nah, milih. Itu mana? Hideung, nu koneng, nu beureung. Ape? Cenah daing malin tris. Oh, nu ape, dodo. Ape teh nu ape. Oh, Milih. Kemana? sabaraha hargana? Abah tuh masa ngajual teh 100.000. Ini mah bager kadinya 75.000 kembali. Aboeng mahal keneh atuh amal teuing. Tingali hade dieu. Pokona mah ganteng we sama baju ieu mah. Anu di Salalangung ge 35 ah. Boy, mama teuy, boy. Kan 75.000 teh jeung rahasia didinya sa. Lamun misalkan teh dibeulian engke dibejakeun rahasia didinya ka Haji Romlah. Ah, didinya mah licik main bejakeun wae. Ngarah aman geus sih beulian sok. Lain kakaraeun maneh meuli baju, biasana meuli karung. Ieu lah. Koneng. Sok cobaan lah. Geus teh kedah pamukakeun tong ngaropet. Sok coba. Pakai kaca tuh. Ya kan asa. Perhatian. Ya, nanti sisiran lah kucing lah ya. Ih, ganteng. Bukan teh naon we maneh mah ngageroan teh. Yo, Mana eta wae? heeh. Kusabab pamulangan eueuh nya wayah naik kabehnya. Ah, Lain namanya rahasia maneh aman. sama Wahri mumpang meungpeung. Sa, tadi lah.
Iya mau dibawa plastiknya. Kok PHK tak mana? Ayo deh malam mingguan. Kemana ya budak teh? Kejo geus asa maupun hanut kene. Kitu mah papada udeungeun agari hararaneut mameureunana mirasa. Dang, untungan di bejaan kumane. Si boy ge loba teu kudu jojo ka Majalaya. Ini ya boy, aku tahun nata. Alah sia dang, di hareup naga aya si emak keur diuk. Bener dang, bener ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih marana eta. Iya uling ten dadang. Tukra tuang itu mun pernah hanut sangu. Naon sia eta murad? Lainna naon mah. Hadieu ningali. Ayeuna naon kumaha ieu budak teh? Kita sia ningali. Bade ajar bohong. Baju saha ieu? Dalen wisa ayo mah nu si Sardang sumpahnya dangnya. Nah, Nah, harus si Sardang kumaneh nu dibawana tuh. Sok. Dajar ngabohong. Sok dang jujur maneh. Da maneh masuk daek ibadah, daek salat. Kaos saya. Cepet nih cepet. Kalau kasing hararewo. Sok dang, nu jujur ieu kaos dah. Ita lemah. Tuh, nya cek aing cek diajar bohong naon teh. Di mana maneh boga duit meuli kaos ieu? Maneh da jeung bebeja. Aduh ya Allah. Sok yang aku ieu duitna di mana meuli kaos? Bisa ngajual beas mah. Paingan atuh pabeasan aing mes dekoknya tau yang meureun kumaneh dikedukan. Bae atuh mah desa ge milu gacongna. Milu gacong ge pan milu dahar ari maneh. Lain hartina kudu dijualan beak atuh meureun dijualan mah. Bae atuh mah isa teh geus gede. Yang gining juga batur piraku baju dek ieu wae. Kuduna mah geus diganti baju. Mas, Ita pegai nadi mah. Lah apa? Da moal ka mana jigna pasti bagianna teh jeung si Nadine. Mata kieu ya si Faisal segala dicokot, segala dilakonan. Ah, sama Sadang jeung comel deui. Hayu ini ya teh. Tabu. Sok sia tah. Daharan sia tah cinta teh.